Peda Abdi Medal Ahad Apanggi Gerdaharu Dahar ponyok sangu beak sabobo pajar akang genderwo apong jalma sokang pangpisan toyokan apong jalma gawe na ukur usilan kajenteing batak niku asal bisa asal bisa naon hasil ting kecewis ngaromongkeun naon abadi ting gereneng ngagorengkeun moa aya numuruhan manjangkeun manjangkeun lur papaseaan kedah abdi mindeng luas rumasa teu bisa judes tatangga bating harewos ajar abdi jadi hostes bedah akang sok ka Bandung di imah sok mindeng suhun tatangga pating rariung pajar akang cenah nyandung dahar ponyok sangu beak sabobok pajar akang genderwo abong jalma sok gampang pisan poyokan abong jalma gawe na ukur usilan kajen teuing batak ikeung asal bisa asal bisa naon hasil ting kecewis ngaromongkeun naon abadi ting gereneng ngagorengkeun moal aya lumuruhan manjangkeun manjangkeun lur papaseaan kedah abdi mindeng luas rumasa teu bisa judes tatangga bating harewos pajar abdi jadi hostes bedah akang sok ka Bandung di imah sok mindeng suung tatangga bating rariung pajar akang cenah nyandung panggi keur dahar ponyok sangu beak sabobok pajar akang genderwo abong jalma sok gampang pisan koyokan abong jalma gawe na ukur usilan kajen teuing batak niku asal bisa asal bisa thank you.
hasil ting kecewis ngaromongkeun naon abati ting gereneng ngagorengkeun moal aya numuruhan manjangkeun manjangkeun luhur papaseaan pedah api mindeng luas lumasa teu bisa judes tatangga bating harewos pajar api jadi hostes pedah akang sok ka Bandung diimah sok mindeng suung tatangga bating rariung pajar akang ceunah nyandung.